A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu hadal kitab rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amidana wa bi asrarihi amin ya Allah ya rabbal alamin ya mujibas syairin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'ali wajiran min ahli Haruna akhi. Qala mu'allifu hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amidana wa bi asrarihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara. Masaluhum mutawi umpama sifat ya munafikin. Sifatuhum tegese sifat ya golongan munafikin. Finifakihim ing dalam munafik ya munafikin. Kamasali iku kaya umpama allazi wong istauqada ngurubakeun ieu allazi auqada naro tegese ngurubakeun ieu allazi naron ing geni fi zulmatin ing dalam waktu peting falamma adha'at ma haulah mangka ing dalam semangsa-mangsa adha'at madangi ieu naro anaro tegese madangi ieu naro ma ing barang aulahu ing dalem saidereng ieu alladzi fa absara mangka bisa ningali ieu alladzi wastadfa'a lan ngeprih padang ieu alladzi wa amina lan aman ieu alladzi mimma yakhafuhu saking barang yaqapuhu kang wedi ieu alladzi ing barang zahaballahu binurihim wa tarakahum fi zulumatil la yubsirun. Zahaba mangkang ngilangakeun Allahu sapa Allah binurihim kalawan cahaya ieu alladzi atfa'ahu tegese maremaken ieu Allahu ing ieu nur wa jumi'alan den jama'keun ad-dhamir apa dhamir mura'atan li makna allazi karena ngaraksa kadue makna lafad allazi wa tarakahum lan ninggal ieu Allahum ing ieu allazi fi zulumatin ing dalam pirang-pirang papeteng la yubsirun ale orana ningali ieu allazi ma ing barang aulahum ing dalam saidering ieu allazi mutahayyirina halekang bingung kabeh anil tariqi saking dadalan khaifina halekang wedi kabeh wa kadzalika mangka iku kaya mangkono ieu masal ulai utawi samudayane ieu Allah ieu munafikin amanu kang iman ieu munafikin biidhari kalimatil iman kalawan ngadohirkeun kalimah iman fa iza matu mangka tatkala isdet mangka tatkala modar ieu munafikin ja'ahum mangka teka hum ing ieu munafikin al khaufu apa wedi wal azabu lan siksa hum utawi ieu munafikin summun iku kang tuli anil haqi saking perkara kang bener fala yasmauna mangka oranana
ngarungu ieu munafikin hum ing ieu al-haq simaa qabulin kalawan ngarungu narima bukmun turkang pire kharsun tegese pire anil khairi saking becik fala yaqulunahu mangka orana ngucap ieu munafikin hu ing khair umyun turkang lolong anit tariqil huda saking dadalan petunjuk fala yarawnahu mangka oranana ngabolor ieu munafikin hu ing ieu al huda fahum la yarji'un mangka utawi ieu munafikin la yarji'una iku oranana babalik ieu munafikin anid dolalati saking sasar heula. Kembali kana ayat masaluhum menurut mufasirin masaluhum kamasalil ladzis tauqada naro di dieu Gusti Allah bade nyaritakeun tentang daripada ayat Amsal ayat perumpamaan pikeun golongan-golongan munafikin. Dikarenakan ayat-ayat Allah anu jumlah 6.660 ayat ieu terbagi-bagi di antarana ayat-ayat Amsal. Ialah ayat percontohan, ayat perumpamaan. Di dia ayat Amsal anu dicantum dalam surat Al-Baqarah bade nyaritakeun tentang percontohan, tentang perumpamaan, tentang sifat-sifat golongan munafik i'tiqadi. Cik Gusti Allah masaluhum ari perumpamaan sifat-sifat golongan munafik i'tiqadi. Sifatuhum finifakihim tegesna sifat-sifat golongan munafik finifakihim di dalam kemunafikanana ieu ku Allah dipercontohkan kama salil ladzis tauqada naro bagikan perumpamaan manusia anu eta manusia ngahurungkeun kana nyala api fid dulumah dina waktuna peuting. Manusia auqada naro menyalakan kana api, menyalakan kana seuneu fid dulumati di dalam waktu poek, dina waktu nyaeta ti peuting. Anu mantak eta manusia menyalakan kana api teh karena hayang caang. Nu mantak eta manusia ngahurungkeun kana seuneu teh karena hayang caang tina poek. Sanggeusna eta seuneu hurung falamma adha'at ma haulah maka ketika eta seuneu geus hurung terus eta seuneu nyaangan menerangi annarot ma haulah anu eta seuneu menerangi ma kana tempat haulahu anu aya di sekitar manusia tersebut karena tina poek jadi caang Fa'absara lalu eta manusia tersebut bisa melihat wastadfada bisa ngajadi caang karena geus caang karena geus bisa melihat wa amina mimma yakhafu dan dirina pun merasa aman tina apa yang ditakutkan ku dirina naun di antarana perkara anu ku anjeunna dipake kasieun di antarana itulah tentang daripada sato binatang anu sangat galak sato binatang anu sangat buas di antarana deui itulah orai itulah kalajengking dan lain sebagainya tah ketika tempat tersebut geus caang hate anjeunna ngarasa aman ngarasa tentram karena ku caangna eta cahaya
ku caangna eta seuneu, ku caangna eta cahaya tina seuneu, aman dirina, tenang dirina, tina rasa takut, tenang tina rasa takut tina musuh, tenang tina rasa takut tina satu binatang anu buas, tenang tina masalah satu binatang anu bakal ngarogahala, tenang dirina tina orai jeung selain daripada itu mimma yadurru nyatana tina perkara anu bakal ngabahayakeun ka dirina karena geus caang lampuna. Tuang urang bae tek urang mati lampu, urang pan sieun eta mati lampu, kacai sieun, neuk ka masjid sieun, neuk ngaliwat urang sieun karena mati lampu ieu poek. Jangan pun tengah malam mantas maghrib bae ge mantas isya aya mati lampu mah urang sieun, neuk ka masjid sieun, neuk kacai urang sieun, bahkan hayang miceun bae ge urang sieun. Ih aya bejana. Ku akibat urangnya eta mati lampu mangkani urang mantas ngariung, ngadahar mun eta mah urang berkat anu haseup. Pan beuteung mah eta ngadahar berkat anu haseup teh timbul panyakit di beuteung. Timbul panyakit beri beuteung dina awak urang, dina beuteung urang, kruwuk, akhirna urang hayang ngising, neuk ka cai sieun, ka WC sieun, akhirna urangnya eta nyiar anti repot. Dipalastikan brokbok tek bae gantungkeun ku urang srek dina paku. Eta ku akibat urang sieun. Isuk-isuk hudang cik babaturanna, "Woi dak ieu, naon ieu? Kebeneran ieu." Wa kuluhum ieu, main bawa bae, pas dibawa orang tai naudzubillah min dalik. Eta ku akibat urang sieun. Akibatna mati lampu. Begitu caang lampu bray, maka tempat sekitar urang jadi caang. Tuh, tingali ku urang. Saung liwat caang, WC caang, kobong caang, hingga urang rasana aman caang ieu. Neuk ka cai eueuh ka sieun, neuk ngaliwat eueuh ka sieun, neuk piceun eueuh ka sieun, neuk ka masjid eueuh ka sieun, neuk ka warung pun eueuh. Naon sebabna? Karena urang ngarasa aman tina caangna lampu. Eueuh ka sieun. Teu sieun urang kana orai, teu sieun satu binatang anu galak. Mun baheula mah teu sieun kana bobongkong, baheula ori mah eueuh. Bobongkong itu cuman sebuah cerita wungkul. Eueuh urang kasieun, apa sebabna? Karena caang tina urusan poek ayana nyaeta hurung lampu. Caang tempat sekitar urang di kobong caang. Neuk ka mana ge caang tu urang teu sieun teu naon. Ieulah manusia anu geus ngahurungkeun kana lampu, sanggeusna tempatna hurung, trek lampu tersebut dipaehan kembali. Ongkoh tadina hayang hurung, hayang caang, geus aman, geus ngeunaheun, tek lampu tersebut dimatikan kembali, maka poek kembali. Maka lamun geus poek kembali, apa yang terjadi? Akan timbul rasa takut kembali. Neuk ka cai sieun deui jamati lampu deui ieu. Maka akan datanglah rasa takut kembali. Inilah percontohan golongan-golongan munafik. Zahaballahu binurihim. Maka ku Gusti Allah diilangkan, dipadamkan cahaya tersebut, diparemkeun ku Gusti Allah. Atfa'ahu, Allah memadamkan karena cahaya tersebut. Sanggeusna hurung cahaya tersebut, ku Allah diparemkeun, ku Allah dipadamkeun. Wa jumi'a dhamiru dijamakeun eta dhamir mura'ata lil makna alladzi karena ngaraksa kana makna lafad alladzi. Kana lafad alladzi kasubkeun kana isim mausul wa man wa ma wa al tusawi ma zukir wa hakaza zu inda thayyiri suhir. Sanggeusna poek lampu kembali, sanggeusna eta lampuna dipareuman kembali, cahayana ku Allah dihilangkan kembali. Wa tarakahum fi zulumatil la yubsirun. Dan Gusti Allah pun membiarkan kepada golongan munafik
Fizulumati golongan munafik ku Allah dibiarkan disabodokeun dikajenkeun ada di dalam kegelapan. Tah kulantaran golongan munafik ku Allah dibiarkan disabodokeun dikajenkeun dilabrak ku Gusti Allah aya di dalam kegelapan la yubsirun tingkahna golongan munafik tidak melihat apa-apa mahaula tidak melihat kana tempat anu aya dina sekitar anjeunna. Apa sebabna? Dikarenakan geus mati lampu kembali, geus poek deui, urut caang jadi poek kembali, urut urang nempok kana tempat sekitar urang kana tek mati lampu kembali, akhirna urang teu nempok kana tempat sekitar urang. Poek ulah-ulah mun di luar, di jero imah bae urang mati lampu. Di kamar hayang ka tengah imah eta teu nempok tunatono. Di tengah imah hayang urang ka dapur tunatono, hangieun kopi be hangieun kopi. Kadang-kadang mah naon bae urang ka tajong. Aya asbak seo ka tajong glombrang. Kadang-kadang kurang ka tajong naon bae karena mati lampu, rumpa-rampa rugap-ragap mati lampu. Tuh, tenempok karena tempat sekitar urang dikarenakan mati lampu, dikenakan poek lampu, nah maka tempat-tempat sekitar urang, tempat-tempat sekitar lingkungan urang ku urang teka tingali. Ieu teh percontohan mutahayyirina anit tariqi khaifina, tingkahna golongan munafik aya dina bingung anu teu mangih tungtung anit tariqi jauh tina jalan, khaifina tingkahna merasa takut. Naon sebabna? Dikarenakan nu mantak takut nu mantak sieun karena geus poek lampu deui teu katempo tempat sekitar dirina. Wa kadzalika, inilah percontohan golongan-golongan munafik. Ku Allah dicontohkeun golongan munafik bagaikan manusia anu asalna poek nyalakeun kana nyala api, geus kitu hurung nyaangan kana tempat sekitarna kunaon dipareuman kembali. Berarti timbul poek kembali. Setelah poek kembali timbul rasa takut kembali. Tah ialah golongan munafik itiqadi di zaman baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipimpin oleh Ki Abdullah bin Ubay bin Salul anu anjeunna amanu beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, beriman kepada kitab Al-Quran, biidhari kalimatil iman, dengan cara menjelaskan nembongkeun kalimah iman. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah golongan munafik. Dalam letakna lisannya, bibirnya mengucapkan kalimatul iman, tapi dalam hatinya tetap kafir, tak percaya ke Allah, tak percaya ke Kangjeng Rasul, dan tidak percaya kena kitab Al-Quran. Itu golongan munafik. Maka faida matu, iman itu diumpamakan cahaya. Kafir itu bagaikan kegelapan. Kafir itu kegelapan, tina kegelapan timbul cahaya. Kafir itu kegelapan manusia, aya dina kegelapan timbul cahaya, itulah keimanan. Kunaon eta sanggeusna iman, sanggeusna maca dua kalimat syahadat, kunaon eta golongan munafik dina hatena aya dina kakafiran. Lain tah iman tina lisan, tina lidah, tina bibir sampai tembus kana hati sanubari, imah ngen ukur letahna wungkul anu iman, ngan ukur ngucapkeun kalimat syahadat di letahna wungkul, hatena mah tetap kafir, tak percaya ke Allah, tak percaya ke Kanjeng Rasul, tak percaya kana kitab Al-Qur'an. Tah engke di mana modar golongan munafik. Fa iza ja'ahumul khaufu, fa idza matu, maka bila mana paeh golongan munafik, geuslah paeh bae ka golongan munafik mah ulah maot. Ja'ahumul khaufu, maka akan datang kepada golongan munafik naon? Al khaufu, rasa takut di alam kuburnya, wal azabu, ditambah siksa yang bertubi-tubi di alam kuburna. Sieun di alam kuburna, rasa takut di alam kuburna luar biasa. Itulah golongan munafik.
mangkaning ieu alam kubur suatu alam anu pasti bakal kasorang ku sakabeh manusia. Di alam kubur ieu urang tergantung amal urang di alam dunia. Lamun urang mautna nyandak iman, nyandak Islam, nyandak amal soleh, yakin dan pasti urang bakal selamat di alam kuburnya dan akan mendapatkan kenikmatan di alam kuburna. Tapi sabalikna, lamun manusia paehna aya dina kamunafikan, aya dina kakafiran, aya dina kamusyrikan, maka anjeuna di alam kuburna. Di alam kuburna penuh dengan rasa gimir, khawatir, rasa takut, ditambah siksa anu bertubi-tubi. Karena aya hiji kisah anu nyata dan pasti dicantum dina kitab Mukasyafatul Qulub, dicantum dina kitab nyaeta dina salah satu kitab anu kitabna upami telepat kitab Mukasyafatul Qulub. Anu dina eta kisah aya seorang pemuda di zaman Raja Abdul Mulki bil Marwan. Anu eta seorang pemuda kelakuanana tukang ngabongkar kuburan. Setiap aya anu paeh dibongkar eta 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 kuburan, 5 kali anjeuna ngabongkar kuburan. Maka urang cokot 2 bae, maka eta seorang pemuda dina setiap ngabongkar kuburan menemukan kana hal-hal anu sangat ajaib, menemukan kana hal-hal anu sangat aneh, menemukan kana hal-hal anu sangat takjub luar biasa. Di antarana begitu eta seorang pemuda ngabongkar kana eta kuburan penuh dengan sene. Tok dibongkar kumaha. Ku saking rasa takutna eta seorang pemuda neuk lumpat tina eta kuburan. Begitu neuk kaluhur col suara ti jero kuburan. Seorang pemuda anjeun ulah waka nyaeta kaluhur tina ieu kuburan, ulah waka mabur ti ieu alam kubur ti ieu kuburan, sehingga anjeun kudu nanyakeun heula naon sebabna ieu kuburan penuh dengan nyaeta sene. Naon sebabna ieu kuburan penuh dengan sene, tanyakeun ku anjeun sebabna. Maka akhirna eta seorang pemuda ngawanikeun maneh nanya ka suara tanpa rupa, disebut Hatib ngaranna. Hei Hatib, naon sebabna, naon dosana ieu si mayit waktu di alam dunia na sehingga ieu alam kuburna penuh dengan sene, loba sene, penuh ku sene. Naon ieu sebabna, naon ieu dosana? Cik eta Hatib nu mantak ieu alam kuburna penuh dengan sene dikarenakan eta si mayit waktu hirupna telok milampah salat nu 5 waktu. Naudzubillah min dalik. Geus kitu genti waktu kaselangku waktu. Sewaktu mah eta pabuda teh kapok jasieunnya ngagali kuburan teh kabeja deui bae. Cik pengumuman inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah pulang ke rahmatullah si anu bin anu urang kampung anu. Nah, cik pemuda tersebut aya order ya. Pokona koe deuk digali kuburan deui. Nu nomor kalima kalina begitu truk datang waktu malam. Pemuda tersebut beraksi kembali, mawa pacul, mawa garpuh ke kuburan. Ternyata ia nomor kalima kalina. Begitu tek digali kuburan, kaget anjeunna luar biasa. Ia kuburan nu kalima mah penuh dengan cahaya. Bari jeung eta kuburanana luas sepanjang mata memandang. Luas luar biasa eta kuburanana. Bari jeung penuh dengan cahaya. Eta kuburan teh wangi sangat luar biasa. Nya seungit, nya luas, nya penuh dengan cahaya. Katempo eta mayitna pakaiannya serba indah, serba putih, bari jeung wangi luar biasa. Ditingali eta mayitna katempo ku seorang pemuda, bari sare tibra luar biasa. Anjeunna timu rasa hebah dina hatena, rasa hebah dina hate anjeunna. Akhirna eta seorang pemuda neuk lumpat kembali tina eta kuburan. Barak neuk lumpat neuk naik ka luhur kuburan, timbul suara tanpa rupa Hatib ngaranna. Cik eta Hatib
hei seorang pemuda, engke anjeun ulah waka-waka mabur tina ieu kuburan sehingga anjeun nyaeta nanyakeun heula naon sebabna ieu di alam kubur. Ieu pikeun si mayit di alam kuburna penuh dengan cahaya, dilapangkan kuburannya bari jeung penuh dengan bermacam-macam kenikmatan. Cik eta seorang pemuda, wahai Hatib, naon atuh ieu amal ieu seorang mayit keur waktu jenengna sehingga nyaeta kuburanna penuh dengan cahaya luas sepanjang jauh mata memandang. Bari jeung eta si mayit nage penuh dengan kenikmatan, seungit luar biasa, anjeuna eta awakna seungit, make pakaianna serba indah, serba putih, ditambah deui penuh dengan kenikmatan, bari jeung eta mayitna hurung sangat luar biasa, bermacam-macam kenikmatan diraih ku eta mayit. Naon ieu penyebabna? Naon amalanana? Cik eta Hatib, ieu seorang manusia waktu di alam dunia jelma anu beriman kepada Allah, di samping beriman kepada Allah berlaku amal soleh kepada Allah. Ketika waktu sholat ia sholat, ngadenge dohor langsung sholat, ngadenge asar langsung sholat, ngadenge maghrib sholat, isya sholat, subuh sholat, di samping sholat 5 waktu tekatinggalan sunnahna, tekatinggalan babacaan dan lain sebagainya, membaca Al-Quran, membaca tasbih, membaca sholawat, membaca tahmid, membaca tahlil, membaca la haula wa la quwata, membaca hasbunallah, bermacam-macam amal kebaikan, amal soleh dilakukan ku ieu manusia. Maka ieu manusia karena mautna nyandak iman dan Islam diiringi amal soleh, maka ieu kuburana dicaangkeun anu sangat luar biasa, luas anu sangat luar biasa, penuh dengan bermacam-macam kenikmatan di alam kuburna, ditambah mayitna sare di atas ranjang anu penuh dengan keindahan, bari jeung eta kuburan seungit luar biasa. Itulah kenikmatan-kenikmatan kubur pikeun jalma anu maot-mawa iman jeung amal soleh. Tah ieu golongan munafik mah moal kitu. Golongan munafik mah selain kuburannya penuh dengan sene, maka di alam kuburna penuh rasa takut, dihantem orai, kalabang, kalajengking. Karena alam kubur eta cik Kangjeng Rasul kabagi dua, satu kekedukan surga, kedua kekedukan neraka. Engke ti alam kubur aya sedong, aya anu tembus ke alam surga, sedong anu tembus ke alam neraka. Tah lamun pikeun kubur jelma-jelma anu munafik itiqadi, paehna aya dina kamunafikan, maka sedongna ti alam kubur bakal tembus ke alam neraka. Begitu pula pikeun jelma Islam anu paehna mawa dosa ka Gusti Allah, mawa kapasekan, mawa kadoliman, anjeunna teu tobat ka Gusti Allah, terus teu aya panghampura ti Gusti Allah, teu aya rahmat ti Gusti Allah, maka pikeun jalma anu beriman mawa dosa kepada Allah, mautna eueuh panghampura Allah, maka eta alam kuburna bakal dijieun kekedukan anu penuh dengan siksa, terowongan nu tembus langsung ke alam neraka. Engke kromo ti alam neraka, tala jengking asup ke alam kubur. Naudzubillah min. Iyalah pikeun urang sadayana modal, sangkan urang ketika maut nyandak iman sareng Islam, urang teh kedah rajin ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sangkan urang nyandak iman sareng Islam ketika maut, urang kedah rajin netepan salat 5 waktu, rajin berjamaah, rajin maca Quran, rajin maca tasbih dan lain sebagainya. Amalan-amalan ibadah laksanakeun ku urang, insyaallah eta bakal mewarisi ketika urang maut, bakal nyandak iman sareng Islam. Tah iyalah contoh golongan munafik cik Gusti Allah. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Geuslah tulisan dijadikeun dalil. Tadi kisah tersebut ya, seorang pemuda dicantum di kitab Al-Kabair ya. Kitab Al-Kabair, kisah tersebut eta aya dina kitab Al-Kabair. Dijadikeun dalil ku ulama ahli akidah tina ieu ayat.
bahwa golongan munafik anu beriman cumalah di dalam lisan bahan merasakan kana sieun anu berlipat ganda. Bahan merasakan kana siksa ti unggal penjuru. Tahap permulaanana dina waktu menjelang sakaratul modar dirina. Tahap permulaanana dina waktu menjelang sakaratul modar dirina. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Hum golongan munafik itikodi itu adalah manusia anu tuli, manusia anu torek, manusia anu bonge anil haki jauh tina perkara kebenaran. Kulantaran ieu golongan munafik teh manusia anu bonge, manusia anu tuli, manusia anu torek. Fala yasmauna maka golongan munafik itikodi moal daekeun ngadenge kana perkara kebenaran. Simaa qabulin kalawan narima, kalawan ngadenge anu narima. Jadi celi-celi golongan munafik mah moal daekeun ngadenge kana perkara kebenaran. Ngadenge adan teu kadenge, ngadenge bedug teu kadenge, ngadenge tongtrong teu kadenge, ajakannya eta kebaikan teu kadenge, golongan-golongan celi-celi golongan munafik itikodi. Itulah celi-celi golongan munafik. Lamun urang ngomongkeun celi ieu kasirun, celi teh loba. Aya celi jelema, aya celi kebo, aya celi kekenceng. Lamun celi jelema aya daun celian, aya bolongan, ngadenge, dan setelah ngadenge diterima dan diamalkan. Itu celi jelema. Ngadenge adan, Gusti parantos adan, mangpang mempeng awak sehat, jag-jag waringkas, langsung orang nyeta berwudu, langsung ambil peci, langsung orang ngambil baju, langsung pakai samping, berangkat orang ke musola ataupun ke masjid untuk melakukan sholat berjamaah. Itu celi-celi jelma anu Islam dan beriman kepada Allah. Celi jelma mah gitu, ngadenge kapaham dan diterima. Aya deui celi kebo. Celi kebo kumaha? Eta celi kebo daunna aya, daun celi, bolongna aya, ngadenge tapi teu paham celi kebo mah. Eta kebo kana adan ngadenge tapi teu paham. Eta kebo kana tongtrong ngadenge tapi teu paham. Eta celi kebo kana bedug ngadenge tapi teu paham. Mantak karena kebo mah ngadenge teu paham, ngadenge dohor jojong bae kebo mah. Ngadenge asar jojong bae kebo mah. Ngadenge magrib jojong bae kebo mah. Ngadenge isya jojong bae kebo mah. Ngadenge adan subuh kebo mah jojong bae karena kebo mah ngadenge teu paham. Itulah celi-celi kebo. Aya deui celi kekenceng. Tingali celi kekenceng. Eta kekenceng aya celian aya disebutnya celi kekenceng. Celi kekenceng daun celina aya, bolongna aya tapi teu ngadenge eta celi kekenceng.
kekenceng, jojong bae. Suka gitu. Halo kekenceng, tengah denge kekenceng. Di gerawan kekenceng mah jojong bae, di halauan jojong bae. Sugan kieu kekenceng ka dieu yeuh neuk masak eueuh jojong bae. Kekenceng ka dieu halau, cecing bae kekenceng mah. Eta kekenceng lamun digawingkeun ku urang teuk digawingkeun, dicokotna dijingjing, dijiwir. Geus dijiwir, neuk dikumbah dijiwir, tas dikumbah trek neuk dikana pamasakan ge dijiwir deui bae. Itu culik kekenceng. Dicokot dijiwir, neuk dipake masak dijiwir, neuk dikumbah dijiwir. Itu culik kekenceng. Geus lamun aya ceuli jelema ngadenge adan jojong bae, ngadenge bedug jojong bae, ngadenge tongtrong jojong bae, titah ngaji jojong bae, diajak ngaji jojong bae, nu kitu ceuli kekenceng. Jiwir nu kitu mah. Iyalah celi-celi jelema, celi-celi kekenceng, iyalah celi-celi kebo. Tah urang kudu bisa ngabedakan, urang mah karena ku Allah dipasian celi jeung dauna, di samping jeung dauna aya bolongna, di samping jeung bolongna aya pangdengina. Celina menang Allah, bolongna menang Allah, pangdengina ge menang Allah. Maka berarti pangdenge celi tidak celi urang itu nikmati Gusti Allah. Gunakan kenikmatan tersebut karena jalan nu dipake karidaku Allah. Gunakan nikmat tersebut karena perintahan Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah doang celi-celi golongan munafik itu kodi. Tengah denge karena kebenaran, jeung tengah denge karena perkara kebagusan. Bukmun golongan munafik eta letahna pire kharsun, lidahna itu pire. Fala yakuluna dikarenakan ia golongan munafik itiko dicik Gusti Allah letahna pire, letahna gago, tidak akan pernah mereka mengucapkan, membicarakan tentang perkara kebaikan. Moal dekeun maca Quran, moal dekeun maca tasbih, letah-letah golongan munafik mah. Moal dekeun maca tahmid, moal dekeun maca tahlil, letah-letah golongan munafik mah. Moal dekeun bersolawat, letah-letah golongan munafik mah. Moal dekeun maca alfiyah, moal dekeun maca amil, moal dekeun maca jurumiyah, moal dekeun maca kitab tafsir, Fathul Mu'in, Kasifatus Saja, Sorobna, Imritikna, Yakuluna, moal daekeun letah-letah golongan munafik itu kodimah. Apa sebabnya? Karena letahna itu ku Gusti Allah dijadikan letahna letah anu gagu, letah-letah anu nyaeta pire, moal daekeun ngomong kana perkara kebaikan. Itu letah-letah golongan munafik. Ditambah daya omyong golongan munafik, matanya itu buta. Buta apa? Bukan buta mata, tapi yang jelas buta hatinya. Anitoriki, karena dirinya itu buta. Anitoriki jauh tina jalan petunjuk. Golongan munafik mah boga mata nama ngeun moal daekeun neuleuh kana petunjuk falaya raunah. Mata-mata golongan munafik tidak akan pernah melihat karena suatu jalan petunjuk. Mana jalan petunjuk? Melompong ke masjid, itu jalan petunjuk. Jalan ke masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tulung tung dohor, lain mah lempang ke masjid, kalah lempang ke warung, kalah ngopi jeung ngarokok. Mualaikum ke masjid. Mata-mata golongan munafik mah. Teka dulu petunjuk teh ku golongan munafik mah melongpong tuh ke belah timur ke masjid, imah leng ke belah tonggo, jojong sesolawatan di masjid, eling umat muslimin muslimat, gitu lain. Hayu urang salat berjamaah dohor, eta kewajiban urang keur di dunya, kanggo pibakeleun jaga di akhirat. Pan urang kitu tah. Ngadenge ieu mah lain, ngontreng bae ngopi. Plus bae ngarokok. Ya Allah, padahal kadeuleu molongpong eta jalan ka masjid. Tah ku mata golongan munafik mah moal kadeuleu. Kulantaran eta nu salawatan di masjid sorangan bae,
dohor eueuh nu neangkeun bae kesel cik salawatan dibalikeun ayeuna mah eling-eling umat teu eling geus teu eling-eling umatna ge. Iyalah mata-mata golongan-golongan munafik cik Gusti Allah, matana itu pecak fala yarauna, dirina tidak ngabolor, tidak melihat kana perkara kebaikan. Tah kulantaran ieu golongan munafik ku Gusti Allah diberikan suatu matanya buta, lidahnya pire, lalu dan celikna anu celina ngajadi bonge, fahum la yarji'un, maka golongan munafik tidak akan pernah kembali. Mual babalik pikir anid dolalah, meninggalkan tentang kesesatan menuju tentang keimanan. Mual golongan munafik, mual babalik pikir. Itulah golongan munafik. Mual daekeun kembali kepada Allah, mengucapkan 2 kalimat syahadat bareng jeung hatena, iman ka Kangjeng Nabi, iman kana Al-Quran, ngadukung ka Kangjeng Nabi, ngadukung kana perjuangan agama Islam. Moal golongan munafik mah cik Gusti Allah, fala yarji'una fahum la yarji'un, golongan munafik tidak akan pernah kembali anil dolalah, jauh tina perkara kesesatan, meninggalkan perkara kasasaran. Naon sebabna nu mantak ieu golongan munafik moal kembali meninggalkan perkara kesesaran nyaeta bertitik tolak kana keimanan, dikarenakan dina hate golongan munafik eueuh idrok anu tilu, eueuh tentang masalah hatena iman ka Allah, dina nyaeta letahna tidak mengucapkan kebenaran, bari jeung anu ngajadi celikna tidak mendengar karena perkara kebenaran. Tah itulah penyebabna golongan munafik i'tiqadi di zaman Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan orang sadayana dijauhkeun, dijaga, diraksa ku Gusti Allah tina sifat-sifat golongan munafik i'tiqadi. Setiap manusia anu ku Allah dijaga, diraksa, dijauhkeun tina sifat-sifat golongan munafik i'tiqadi, insyaallah urang bakal selamat dunia rauh akhiratna, bakal untung dunia rauh akhiratna, bakal bahagia dunia rauh akhiratna. Tapi sawangsulna dimanapun umat manusia yang mencontoh, meniru, meneladani, mempraktekkeun karena sifat-sifat golongan munafik i'tiqadi sesuai anu geus dikomentarkeun tadi, maka manusia tersebut bakal rugi di dunia, rugi di alam akhirat, cilaka di dunia, cilaka di alam akhirat, bakal anjeuna sangsara di dunia, lebih-lebih sengsara di alam akhirat, penuh dengan kekhawatiran, penuh dengan rasa ketakutan, takut tina segala macam arah, terutama takut tina siksa Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah summa naudzubillah min dalik. Geus urang doakeun mudah-mudahan laknat Allah pikeun golongan munafikin. Falanatullahi lal munafikin innal munafikin wa pikan kamu nafikin karena munafik dulur au kasayyibin wallahu alam bisawab. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Fatimah ya Allah, ya Allah, ya Allah, husnul Fatimah untuk bina wal muslimin min kulli ainin lama wa bina bida wa bina minal maqsad
khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allah.